cuplikan video kahirupan jalma zaman baheula di hiji desa anu hanet. Awewe anu masih ngagunakeun kabaya pikeun kagiatan sapopoena. Nyanyikeun lagu-lagu anu remen diputer oge pantun sindir, sajak, pupujian, jeung main kaulinan. Kabeh eta sok eta sadayana mangrupikeun hal anu dipikaresep ku jalma-jalma mangsa harita nepi ka kiwari. Luhur jauh di awang-awang, meber terjang-jang bangun taya taringlang. Suku naranggaos rejeng pamatuk nangeluh, ngapak mega bari di bernatarik muruh. Anu bisa busukana tandangna, gendang jeung petantang taya bandinganana. Pipi kaginya pipi kaseraku sesama, taya karempan kasieun lebar wawanina. Hirup sauyunan tara pahiri-hiri, silih pikanya teu inggis bela pati. Manuk dadaing ngandung siloka sinatria, kersakuna bangsa di negara Indonesia. Menyangkut buah kopi ralang gelar, gen anu dewa ulah pati diheuyan. Cincang kering manuk cingklang cimbeter, geus kakolong bapa sakar bulanana. Pat lopat katingalan masih tebi kene pisan kaya sabodas di kelas turun ka ombak-ombak. Orai-oraian luar leor ka sawah, entong ka sawah parena keur sedeng bekah. Orai-oraian luar leor ka kebon, entong ka kebon, di kebon loba nu ngangon. Seni kaleuwih di leuwih loba nu mandi, saha anu mandina panderi. Ceng cerepet tulang bajing, kacapit ku bulu pare seseketna. Jol ka dalam mawa wayang jek jek nang, jek jek nang, jek jek nang. Tok kecang bagendir tos blok, angan kacang sapariu kosong. Tok kecang balagendir tos blok, angan kacang sapariu kosong. Aya listrik di masigit, manca angkat tinggalna. Aya istri jangkuk palir, karangan dina pipina tok kecang. Anda kan lagoni menang pecan kahiji, lepas deui kunini benang deui kaki. Anda pancang uang bale Bandung kosoban, menang pecan ke ujang, lepas deui ku ahang. Yang mengerti umpalan dina tahu jauh di tanjung anak suka sukan lecet dicalaku kona mulu asa depan ucapannya bergunung seseorang kulit mangut pirang-pirang di hati disekat dipikirkan sahabat terasa
akan usia anu beroges alifat. Geus kitu mah, geus kitu mah, anak mangarasa bingung. Di handapeun langit tu samar, angin peuting ngagih rasa. Kabawa sepi nu teka bendung, ngalir lelaunan dina dada. Lampu-lampu mimiti hurung, ngahias jalan kota nu rame. Tapi hate karasa kosong, sanajan hirup keriung keneh. Kuring netup bentang jauh, ngarepkeun aya jawaban. Nah hirup sok pinuh kutanya, anu teu puguh tungtungna, nanging waktu terus kumpama. Teuing fungsi eureun sakedeung, ngajar kuring pikeun kuat. Sanajan hak badag runtuh, mugia isuk datang deui. Bawa cahaya nu leuwih terang, ngaganti peuting nu poek, jadi hareupeun nu datang. Di cau ka pasar anyar, cau asak dibungkus daun, lamun hayang dipika hormat batur, ulah loba omong teu kabuktian. Indit ka kebon metik tomat berem karasa segar, ulah kan diukur nyalakeun batur, diri sorangan kudu diukur bener. Kawalungan mau wajaring, jalan tebar menang saeutik. Lamun nyarita kudu dipikir, ulah nepi nyeri hate batur saeutik. Beli sangu jeung lauk asin, daharna barengan di imah. Ari hayang hirup rukun, sing silih hormat jeung silih asah. Eling umat muslimin muslimat, ayo urang berjamaah salat maghrib, esuk kewajiban urang keur di dunya kanggo diberkeun, jaga di akhirat. Kakuping suankeun azan, di masjid dina ilihan, sing goreng ngawan dosan, ngajak sholat babarengan, ulah sok sholat di imah, salagi aya masjidna di bumi atawa semah, ayo urang berjamaah.